Bismillahirrahmanirrahim. Wa min sama sareng tina kulantaran kitu. Kudima tah diheulakeun naon bayyinatur riki saksina abid ala bayyinatil huriyati kana saksina merdeka. Saksi abid, saksi merdeka. Li anal ula karna saestuna anu kahiji riki ala bayyinatur riki maha eta tetep sartana ulate ziyadatu ilmin ari tambah-tambah nanyaho bina kliha karena mindah kenana itu bayinatur riki anil asli tina asalnya. Wa khoroja sarang kaluar bikauli kalawan pangucap kuring naon isolatun lafad isolatan naon lah kita tuh horoji bikoli isolatan lafad isolatan naon ma laukola naon ma perkara laukola lamun mengucap si jalmate a'taktani au a'takoni lafwa kana lafad a'taktani au a'takoni a'takta ma laukola ma perkara laukola lamun mengucap si jalma jalma anu ngaku merdeka berartinya kana lafad a'taktani a'takta geus ngamerdekakeun anjeun nika kuring au a'tako atawa ngamerdekakeun nika kuring saha manjalma ba anu ngajual itu jalma nika kuring laka ka anjeun palayu sodaku maka henteu meunang dibenarkeun itu jalma illa bibayyinatin kajaba kalawan ayana saksi. Wa idza sabata jeung di mana-mana geus tumetep naon huriyatuhu kamar dekaanana itu jalma al asliyatu anu bangsa asal biqaulihi kalawan pangucapna itu jalma pangucapna mana nu tadi ana hurun roja'a tah ngabalikeun saha mustarihi anu melina ka itu jalma teh ala ba'ihi ka anu ngajualna itu jalma bisa menihi kalawan hargana itu jalma wa in akoro jeung sanajan ingkar itu mustari lahu ka itu si bae teh bil milki kalawan ngamilikan lianau karena saya sana mustari teh bana eta ngadegen hu kana itu milik kamana lianau karena saya sunah itu mustari etabana ngadegen itu mustarihu karena itu milik ala zohiril yadi karena zohirna lengan zohirna kakawasaan wada awid da'a atawa ngaku si jalma riko sobeyin karena abidna hiji budak au majnunin atawa anu gelo kabirin anu geus gede laisa anu henteu aya itu sobeite piyadihi etat eta tetap aya dina leungeunna itu si jalma maksudna dina kakawasaanana wa kadzaba sareng ngabohongkeun huka itu jalma teh saha sohibul yadi anu ngabogaan leungeunna ngabogaan kawasaanana lam yusadak tah henteu dibenerkeun itu jalma teh illa bihujjatin kajaba kalawan hujah min bayyinatin nyatana tina saksi au ilmi kodin atawa tina nyahona kodi au yaminin atawa tina sumpah mardudin anu ditolak li anal asla karna saestuna asalna oge eta adamul milki henteu ayana ngamilikan titik